Sejeroning itu, satu tas operasi tangkap tangan anu dilakukan ku Mabes Polri Tureta Polda Jabar ka Komisioner KPU Garut serta Ketua Panwaslu Garut, Ketua KPU RI, nyurang gempungan khusus jeung anggota Katut Ketua KPU Garut di kantor KPU Jabar. Eta hal tadi sorang pikeun ngatur pancen Katut strategi sangkan pilkada Tureta Pilgub di Garut teu kaganggu. Ketua Komisi Pemilihan Umum atau KPU Republik Indonesia, Arief Budiman, ngalakonan gempungan khusus jeung KPU Jawa Barat Katut KPU Kabupaten Garut di kantor KPU Jawa Barat Jalan Garut, Kota Bandung, Perbo isuk-isuk. Arief Budiman nembrakeun pihakna marentahkeun Ketua Katut Komisioner KPU Garut Tiluan, sangkan ngalakonan koordinasi pikeun ngatur ulang pancen satu tal salah seorang komisionerna nyaeta Ade Sudrajat kabaud kana kasus suap. Eta pancen teh patali jeung prak-prakan kampanye, distribusi logistik, pemungutan turta perhitungan suara, tepi ka rekapitulasi katut kacindekan pinunjul pasangan calon kepala daerah. Arief nembrakeun institusina manghanjakalkeun dicerekna komisioner KPU Garut anu dicindekeun salaku tersangka dina kasus suap pikeun ngaluluskeun salah seorang pasangan calon dina prak-prakan Pilgub Garut tahun 2018. Pada KPU RI, tapi saya ingin mendengar langsung dari narasumber utamanya, ya, teman-teman KPU Garut. Saya ingin tahu situasi detailnya, termasuk kondisi sekretariat KPU Garut. Apakah mereka sudah masih semangat, konsisten, solid, ya? Arief ngembuhan sing sahawai anu ngalakonan lampah salah kudu daek tanggung jawab karena hal anu dipilampahna. KPU RI OG bakal mayeng nalingakeun eta pasualan ngaliwatan KPU Jawa Barat. Nilik karena pasualan di Kabupaten Garut, KPU Republik Indonesia mepelingan reng-renganana sangkan henteu ngalakonan panyalimpangan lantaran ayeuna sistem kacida bukbrakna. Yuwana Kurniawan, Bandung TV.